Geus nah, perenyeng-perenyeng wae. Da moal naon pira ge sataun. Nih, siga lain lalaki wae. Geus nah, Ibu, geus geus anjing sedih sia teh goblok. Cerik wae jiga lain lalaki wae lebay. Ibu, ayah, ayah pamit heula kerjanya. Oh. Ayah pamit heula nya, jaga si Dede. Kade sekolah. Geus hayu. Geus hayu. Nah, Kantongnya dipakai ku aing. Mau kantong budak atuh. Udah, udah. Oh, bahaya atuh lah. Ayo. Dah, Antar Ibu. urang mah. Geus. Aing Kemana? Geus hayu ini. mau jadi aing mah. Karek sakieu atuh. Aing ka anak pamajikan. Geus hayu. Cenah naon aing geus inget kieu. Ingat naon? Geus inget. Ingat naon pamajikan? Lain. Naon? Itu manuk teh paraban sen paeh. Manuk. Pamajikan inget mah. Nah, kumaha sia cungur? Aing keur sedih-sedih kita kalah ngajedog atuh. Jadi katubruk ku aing. Udah mana emang kalah gituan atuh lain film India ieu teh. Ayo ayo buru. Si Amang Mandorna bisa kaburu ngejemput. Ayo. Ku aing anteur we atuh. Ah, entong geus bae da urang mah kuat mau juga maneh tadi naon cengeng. Sia sedih, sia sedih. Moal urang mah kuat tingalikeun. Ku aing anteur ka jero we. Geus cicing di dieu nah. Ayo ku anteur ka jero ku aing. Ayo ku aing Geus cicing di dieu nah. Sia ngambung dianteur ku aing. Embung ah, da urang mah kuat cicing di dieu. Ih, nah Ayo sia teh. Duh. Duh, kumaha ngomongna si tega kieu. Neng, duh. Neng, Saha? Kieu ah teh dek merantau. Ngerantau? Ngerantau ke mana? Eh, pokoknya mah jauh Neng, jauh-jauh setahun. Nah, mana setahun? Eh, kuduna sabaraha tahun atuh Neng? Kagok atuh setahun mah. 5 tahun we. Meh duitna sakarungan. Nah, si Neng 5 tahun sakieu ge ah kahayang ngarantau, sedih-sedih. 5 tahun. Nya sok bae ngan Neng teu bisa mekelan duit, bisa mekelan ieu hungkul. Mekelan naon? Iya. Biasa dibekalan eta hungkul. Cukup Neng, cukup. Iya lebih dari cukup. Tapi ya ketahanannya sabaraha lamanya? Cukup ah satahunan mah, tapi mun kurang mangke ku Neng dipaketkeun. Ah, emang bisa gitu Neng? Bisa engke ku Neng diakalan. Nya atuh Neng, aya kitu mah. Ah, ini rek pamit. Neng tong kagoda ku lalaki lainnya. Moal kagoda itu aya nu ngagoda mah. Nya atuh Neng. Ah, sedih kieu Neng. Neng, apa pamit heula nya Neng nya? Nah, si cungur teh kok kuat cenah goblok teh. Ngangkar ceurik. Anjing. Kuat di mana bini? Bias ah, bias ada Neng Ridho. Ridho Neng. Nya, Ah, rek angkat di heula atuh nya. jalanannya. Ah, rek angkat heula. Nya kade di jalanna. Ayo nya Neng nya. Nya. Satu satu Neng, ongko Neng mah Ridho wios. Ah, rek angkat heula Neng. Wios tong ditahan. Non ai aa, eta masuk ku nanya lap. Neng, nya. Ah, angkat heula nya. Nya, kade. Sedih aing. Aa, aa. Neng, dadah, angkat heula. Aa, kela. Naon deui atuh Neng meuni arek angkat heula. Eta kutang Neng ka babawa mah nya, gawe dek mawa kutang. Nya iya Neng ke bawah gua. Iya atuh bawa deui. Hati-hati anya. Nya Neng. Ayo ayo Mang. Ayo. Sia, nih lila atuh Atuh hampura atuh naha. Dadah. Tuh. Barudak ada raya si Menol jeung si Kuntet. Heeh, urang pamitan yuk. Oh nya ada goreng oge nya baturan urang nya. Atuh kudu ditinggalkeun mana enak. Batur susah euy, keun bae ah. Balen ya. Ah, mana? Ya ame mana atuh. Mana? Sama baturan atuh. Mang. Mang. Tet. Sama. Ai sia Bram atuh. Cing euceuk. Teka aja. Naon? Rumah ngomong ge Mang. Naon Bram? Mana atuh nu ngomong Urang teu kuat. Kieu. Ka mana ya? Ka mana? Anjing. Dibawa orangnya rek arulit teh nya. Oh, rek ka mana tuh? Lain Mang. Emang sedih Mang, eh hampura sacana mah. Urang ya hampura. Urang rek merantau. Rantau. Ayo rek luas, rek buas, ayo mah Rek naon rantau? Eh gawe atuh. Gawe. Anjing. Gawe jauh setahun urang di ditu. Main lebaran ge moal balik. Naon? Yeuh, nanaonan sia teh gawe jauh-jauh. Gawe ka mana lila euy? Heeh. Setahun. Setahun. Anjir, setahun. Aing mah parangi jeung manarana. Heeh. Hampura we bisa urang boga dosa. Atuh da urang teh nya demi anak pamajikan. Hampuranya. Bisa mana boga utang ka urang mah lunaskeun we atuh nya. Heeh, mana teh boga keneh. Lunaskeun nya. Lunaskeun. Bae. Heuh atuh bae lah sok. Tambahan 100 deui. Ding. Kamari ge can mayar. Geus nambahan 100. Geus minta deui 100. Urang rek merantau. Geus bae atuh. Bareng atuh karunya. Terakhiran. Eueuh, tuh. Penting kamari geus Di imah duitna ge. Urang geus bae mah. Heuh nya atuh nya. Ini iraha. Ayeuna pisan nungguan nungguan ka dieu. Gawe naon itu? Oh teuing nya gawe naon-naon mah da. Di bawah urang di lapisan setahun. Setahun. Anjing. Keun bae cing kuat, cing kuat, cing kuat, cing kuat. Jadi duaan. Cing kuat, cing kuat. Geus geus bae mah tong ceurik. Geus tong careurik, nah mana ceurik wae. Geus geus. Geus, geus nah. Naon itu euy? Heuy kan keur ngararasakeun. Asa apal? Teu aneh anjing ieu mah. Asa apalnya? Heeh. Aya bau basreng-basreng gitu anjing. Oh, itu bakal ti pamajikan aing atuh murangan 2 poe euy. Geus we henteu da tadi urang pan tuang heula asin. Oh. Heeh, can ka dieu pan Jeung sambal meureun nya. Heeh. Jadi rada ieu rada bau asin nya. Heeh. Heeh, tadi pan rek merantau jadi Tarasi, tuang heula. tarasi. Heeh. Mang tadi pan urang lila nya. Heeh. Tuh, heuh da tuang heula pan Kan tadi. curek ayeuna wae. Asa wau aing ieu mah. Asa wau pisan. Geus bae. Asa jiga Nyaho da aing ge Asin nyaho. ieu mah tarasi. we sakuan keur isuk. Itu lain. Oh, itu geus datang meureun nya itu mobilna. Naon? Itu tuh. Tian. Bram, buru atuh geus beurang ieu teh, dek moal. Oh, tuh tuh tuh. Ayo tuh nya. Ayo tuh nya. Heuh sok atuh. Ayo urang ini teh. Si anjing puterkeun we atuh. Sok sing salamet nya di jalanna. Engke kabaran heula lamun geus diem heuh. Ayo. Heuh. Urang ini Heuh teh sok. hampura. Heuh kade di jalanna. Hampura. Heeh. Hampura. Heeh. Anjing. Hampura. Anjing. Heuh sok. Ayo. Ayo nah. Ayo. Mang. Jadi obat deui. Heeh anjing. Tapi lah anggar we urang teh kudu tetap semangat meskipun pengangguran. Ya pengangguran ulah nepi ka eueuh kudu tetap aya nya ge urang duaan kudu lebih semangat jadi nganggurna heuh. Heuh. Gas. Pokokna urang nganggur kudu lebih semangat. Siap. Ya. Ada mah geus ya, urang beresan ya. Heeh. Urang jual nih ke Mang Udung di ditu. Rek jual. Hah? Jual ya. Hayu, ya ge lumayan heuh kudu jauh-jauhnya duit mah. Ge ge menang. Hah. Heeh. Iya kan tadi mahal teh ya. Tah, jadi dia gawe teh. Dia tah. Tah, Dieu gawe. Ari iraha urang numpak bus na. Nah, kawan mobilna. Sok sok ada kumaha, eh ada kumaha gawe teh. Sok buru atuh. Nih asa hararese teh. Emang iraha numpak bus na urang teh teh. Nah, saha nu ngomongkeun rek numpak bus pan rek gawe mana mah. Rek jadi supir sok buru-buru. Sok simpenan lah tah kantongna tadi dinya, sok tuh tuh. Sok buru atuh ieu teh geus kudu tereh beres, sok buru. Banyak emang. Sok buru nu bogana kaburu nagih sok buru. Sok ayeuna maneh simpen tasna. Pokoknya langsung ayeuna gawe dimulai peluit dibunyikan. Domeng bar. Anjing. Bang. Nah, aing. Aing teh iraha numpak bus na. Aing geus dicipta-cipta geus nuang eta urang ngarah henteu mabok. Heueuh urang geus pamitan. Aing. Teu jeung tunuh kieu atuh dinya meureun efek obat nu tadi anjing. Marah teu utah ning. Anjing. Anjing. Nah, cair euy. Cair kan? Lumayan. Kudu jauh-jauh anjing juga si Bramnya. Anjing jauh-jauh. 200 nya. Heuh, bisa ngopi duaan nama. Ah, hai, mantap. Emang pindahkeun. Udah dinya atuh manehna si teh. Pakai tah aing jadi keur naplok ngeunah. Ya, cair. Ngopi ngopi ngopi. Cair, cair. Tah. Iya anjing. Hei. Nah, jadi dia. Nah, sia ayo eh dia. Arah dari dieu. Kalau tidak mau orang dieu. Ada orang dia tuh orang mah. Sia kadi kan bus. Itu rumah orang itu. Iya, pikiran. Anjing. Kalangan gua ieu mah. Mang, urang ini celanya. Kemana? Ngarantau jauh, jauh sedih kieu mah. Aduh. Aduh, urang ngarantau lah jauhnya. Aduh. Nya, urang ngarantau lah. Ngarantau. Urang satahun juga nama. Orang dua ah. 2 tahun. Kayaknya Lebaran ke mau datang teh. mau wih. Yuk, tah, bau tak? Di bekalan pisan kan. Dadah. Ngarantau lah nya. Anjing. Anjing Bram. Aing. Da sugan teh jauh atuh nya. Si Amang itu mah. Anjing gua ieu mah. Hanas aing pamitan ke RT RW kan anjing. Aing ngenes mau bisa bebedan gitu. Diledek anjing ku babaturan. Bisa tidak ada aya atau. Naon? Utang aing lunas. Heeh, tapi ayo urang. Bisa atuh bebeja atuh tadi. Heeh. Gawe deui Gawe deui anjing atuh, aya paduluman. Heeh. Lumayan lah balik deui.